edan. Tapi eta nama bener joyo edan. Bakula lain edan. Joyo panana pangelodan. Joyo Haji, ku goreng sisia. Set. Apa ya? Si Haji lain ngogoreng, lain goreng kakara. Coba heula. Beungeut na jeung bodas. Ya. Erek kabajidor cenah. Kabajidor. Lah segala kabajidor. Tuh. Geus lila geus. Geus capek ngalayanan bajidor 2 tahun mah kuy ngalayanan bajidor malulu. Alhamdulillah mah. Uing sambarang ngabe di lockdown ge. Ngaranna di imah uing teu nganggur ieu. Tak uing mah alhamdulillah kajenteng batur susah gitu imah uing aya mah geus ngalegaan. Buset dibangun. Dibangun. Imah uing geus ngalegaan. Ngaranna ngagedean. Kulkas beak, TV beak. Terus mesin cuci beak. Kok minta jadi ngalegaan? Dijual ecer uing teu nabeh-nabeh nu aya. Ngalegaannya beureun lain ngalegaannya kamar lain ngabangun meureun tah mah. Ngalegaannya nu aya dieuweukeun. Uang emok. Engge sarua wae ajeun teh nya tara nyokot Bang Emok ieu. Ajeun teh lockdown oge nya. Emang maneh kumaha? Ye, urang mah ajeun teh teu nabo-nabo gitu teh poe mah urang geus dibatak kok. Allah, dibangun deui di luhuran. Ih, berarti ieu masih batak, berarti ieu masih engko. Nyari poe. Inden ye. Urang bajidor ye. Lamun maneh bisa nembangka duit urang jeung maneh kabeh cak beureuss dah. Ayo bisa. Anu lagu kieu teh ge anu pop Sunda teh lain tibah heula atuh Kang. Urang teh patepung. Irungna patos lakson. Siaman mah geus teu beungeut aing juri. Nya atuh we katingali. Laguna teh eta teh anu repna kieu teh. Di papais sugan ngeunah. Tong dioncoman mending make kun. Eueuh mending merebet. Anu eta nu kumaha teh? Di papais atuh. Manin mah kumaha teh kunaon? Di papayus, di papayus, di papayus. Di papais make arem. Lain di papais make arem. Di papais. Ieu benerkeun we ku sia. Di papais. Di papais jahaji kok dirugi ya. Nafsu nih. Timbang direketek nafsu. Jangan naon geus nafsu. Timbang beungeut kos pensiunan jablay. Gatri. Pensiunan jablay kos masih. Mun kos ge pensiunan jablay. Buset aing mikir ieu pensiunan jablay meureun kumaha pensiunna lompongna ge kieu meureun nya. Amat cantik banget batu. Dia melain pensiunan jablay ieu. Emang si Catrik begitu ceritanya. Nyata lagu apa rek? Nyau. Minta lagu. Oh, mentang-mentang dirimu. Ya ilah, bahasanya kuat neji. Ya boleh jadi.
teu beuki aing nu sia mah leutik. Naon emang? Tadi atuh kabel pegat datang disambung goda itu ya kok disetrum isinen ya. Emang lele kapanasan. Mana sekarang Linden. Ayo. Beungeut sih aku koneng sih. Ayo boga penyakit kuning. Puas ya. Pokoknya dari kota bunga tadi dia lo bunga kain, enak bunga siap, bunga komeng. Yo, Udah. bunga yang mana komeng iyo, bunga teh 3 selang. Lah atuh leutik-leutik banget na peot. Ya kamu mana? Ini lain gerapae. Aku, Hah? jejak siap, Naon sih? terlemas siap. Kayak ini sak, lidang. Oh, kunaon mana yang disewot? Bang neredain sewot siap. Lah maksud lo yo, cerek para sia sinden si teraing di balik dia ya. Ulah. Ulah, Ieu mau jeneng ngeunana waya kieu ya. rendah barang rendah hidung rendah ayah salam tangan jaya hidung melon tolong yo, aku aja. Jadi kain malu. Meron. Renda solongan. Tenang banget ulah air hidung. Kita teh kokosodan begitu. ayo atuh lagu nama kamana budak lah budak eta datang ibu ke kamana Eta kan enak banget ada jalan kemana-mana. lagu eta tong lagu eta tengenah Ulah ayo. Ayo laguna mah loba. Manehna tersep we kana lagu manehna. Urang menikah berkaya, urang rek apa jido. Sudah manya. Anjing aja suri. acatri nu gelo anyar disarengan Haji Jaya anu rada gelo Melon ulah naon. Tulus. Setelah hanya para dia sinden teman-teman. Lah, saya dawe. Lanjut hanya Aku tanggung jawab. Awah deui. Yang boro-boro bajidor aja ngadengnya namin kinu ngapain. lagu jitu mana Tapi sih geus dongna paling modal terus. Ulah jam teuing Mang Melon kita tuh Papacangan penasaran yang papacangan. pacangan. Ulah jangan teuing ada we. Iya. Abdi lamotan. Enak tuh bayar lamotan we. Sok lamotan eta. Papacangan. Naik kita ngalamutan sia. Apalagi hayang papacangan. Dawe di mana cibingna doang. Ulah jam teuing ada we abdi longokan. Itu atuh lain lamotan. Boro-boro aja. Aing boro-boro minta dilongokan ka maehna pamajikanan nu ngora ge teu dibarikan. Aing ajakan masih dari situ aja. Jamaah tuh lagi sogok bola aku we. Mang dia geus 2 tahun. Heeh. Ya batur mungkin main mau kawin deui. Ngomong sebelah. Banyak batu mah heuh we sia. Mang Dawe. Kawin deui. Heeh. Launa ngomong. Itu ngomongna lalauna sing tinggal. Jelek para ranjak aja balik ah. Ulah aa. Undung. Disebut AA mah eureun. Teu nyawa ieu AA
Ayo lagu naon tuh? Ambung ah. Lagu kabaya koneng coba. Ambung ah. Hah? Lagu kabaya koneng tetep bisa mimitina. Lagunya tuh baju loreng. Baju loreng. Ini kahibur baju loreng. Oh, indah sekali. Banget ang kurak na. Lah teruskan uing sora uing manibea. Manipuyang kana hulu ge. Nya ila uing hinden di hutang bung teuy. Sok adi. Nya ha mah duit jeung mama ide ka bagi dorma. Era atuh ku beungeut. Buru atuh. Heeh. Modok duit Jadi era ku si cater ieu naon teh nya. eta arek kadok duit. Mane masuk itu lah laborak atuh. Orang naon. Berarti bang di dieu. Di mana? Murah berenang catrik. Ya Allah, mana duit menang minjem. Menang injem. Oh, di mana si Nisa? Ih, udah digantian tah. Ah, ente terus nggak baca dorma lo nih duit aing. Emang tadi nendena di mana? Nendena di dia di celana iya. Karasan teh nendena. Itu. Kapangi ku Haji Arman yo. Eta duit aing. Amun iya duit uing guys ya teh. Hiji, dua, tilu, opat, lima, genep, tujuh, delapan. Dua deui abe mah 10. Dua deui tadi dah kepada kado. Tadi duitna bara duitan. Eta oh nya lain beureun eta mah kadieu kan. Lain beureunan. Oh, lain ieu mah. Anu mana mah gocakan teh atuh. Sanu manggihan coba. Anu manggihan dan triknya. Ai tadinya hobangan. Tuh, panapi tuh anu manggihan anak. Tanya kenal. Oh. Trek. Manena tadi kaya. Siapa tuh waninya? Pengecut siapa? Lamaina ge air rumah salma duit mana dicokot teh ge. Heuh cenah meureun. Tuh baik disabarkeun. Ayo. Pusing duit urang, panggihan mah jago. Saya bener aja loh duit. Dia ulah gara naik kan tolongin saya kan ngulangin tuh. Tak sabar kita.
Catrik memang ku akui. Jomelan. Wah diberekeun wae. Lain catrik. Lain kok aja anak ieu. Isaha. Bos Edo. Urang dituduh urang ge sieun diomelan. Naon can diomelan. Ente percaya Bos Edo mere duit sakieu mah naon tari nakal ditos kieu ieu. Keur ngobrol tara can eta ieu can ari. Kak, emang tadi Bos Edo. Masa? Lihat Bos Indah. kesamaran. Sia mah ka jelema teh teu ngerakeun banget. Ketua umum nikah. Aku teh lain kana si domelan. Da paling berekeun mah kadinya. Sama sentimen Haji. Ya ayo. Kaget. Tapi ieu bener itu. Oh, segitu. Ah, kageun akan tongannya ah. Lain di dia tah. Mana? Mama. Ah, Di dia we teuneun tadi dia. ulah teu laku ieu mah. Teu laku. Beda. Ai domelan saya tak dengar ada balik di tak. Katen nu. Ke saya, uing teh ngajaran mencuk ah. Uing mencuknya. Lagu lamun rek macuk laguna Tilir. Iro. Tilir. Penyerak banget Melon. Melon baca kaide. Aku ngarang lagu. Ya punya lagu tuh menangan antring kan bener-bener. Di mana di kota tos kepacaran
Kunaon gitu? Astagfirullahaladzim. Coba orang nempuh. Lagi itu coba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ya Orang 20 DJ. 2 juta berenang. Duit kali 2 juta ada kurang kene wae. Set. 2 juta eta teh. Aduh, uing 2 tahun kakaran ngeulu duit ieu. 2 tahun kakak nyuruh. Kata 2 tahun. Tere. Iya. Tere. Gue satu ulah nempuan wae eta beusi ngeungap. Lain ieu teh buat melitik milih ini aman. Gara-gara nempuh duit paes ya. 2 tahun kakak mapan di sini. Melo. Irungna kuat kempes kendor. Hidup banget batu ke daun tangki loh. Kan di sawah di dawer. Urang yang digelepuk na ih. Iya dong. Berapa orang sih? 40. Heeh. Nah, iya karek 10 teh. Bagian atuh meureunna. Gue karaya. Isi teh beres. Neng, kemana jalan ini? Kaki dulu apa kakaler? Masalah patujuan anak. Ayo. Neng, hijai neng. Lanjut deh. Bos bule neng, bos bule. Karek Haji Edo eta Heeh. ketua umum. Bos muda can aya ieu. Bapak Haji Edo. Makar lumaku diri. Aya cenah muncul. Jadi liwir abule angin Makar lumaku diri. Bos bule anu bakal kepayun.
Aduh, ting. Mana Bapak mandor minta? Ah. Bapak sarsana cicik sobok cenah aya. Alhamdulillah aya. Geuning henteu nyampurkeun. Nya, teman. Ya hiburan masa kitu cekap mang alhamdulillah nya. Eta kitu. Urang ulah ting ngalengitkeun tari taranti. Hitung-hitung ngalancarkeun. Hitung-hitung ngalancarkeun urang mutos katunda. Mudah-mudahan urang kapayuna sing aya kamajengan. Sadayana entong tibang urang doang sadayana. Sadayana itu. Alhamdulillah. Bapak Hajina mudah-mudahan masihan sakieu sing nambihan deui milik ringkina sing tiasa angkat deui ka tanah suci deui kitu mah. Mudah-mudahan mangga sok mah ditampi nya mangga. Mang Melon. Geuning teh karaos waktuna nya mangga. Pangatos tabu satu nya mangga.